Penyakit TBC liver mah lila rek tepana teh. Tapi penyakit goreng hate sekaligus awas. Nular pisan tama. Sakotret kayu api. Sanajan kahalangan kudada. Awas, awas. Jadi aya nu ngahina kana kabateraan Kresna. Dawuh sarua jeung ngahina ka eya. Sarua, sarua. Nah, yang tenyaurkeun sarua. Jiga nama kana kitu, Kresna. Saha mangkelukna anu ngahina? Upami aya nu ngahina kana kabateraan Kresna, naon hukumanna? Gebruskeun ka kawasan dari muka. Urang totogkeun ka kawas dari muka jelema kitu mah. Kana kerak ngasukan. Nuhun, nuhun. Saha mangkelukna di dunya anu wani-wani ngahina kana kabateraan? Kumaha upami ieu nu ngahina teh sanes anu lian? Anak, anak dulur atau pidulur sorangan? Ari hukum. Apa Kresna hukum adil? Kumaha? Ari adilna hukum teh ulah sieut kana hideung ulah ponteng kana koneng teu ninian teu akian teu inung teu bapa teu sanak teu keluarga teu emang teu alo teu sobat-sobat acan salah tuntut. Tuntut salah. Itu di sawarga amanya beda deh jeung di dunya. Di dunya mah pan hukum teh bisa dijual malikeun kana duit. Lamun hayang jadi urang sawarga kudu kitu. Kajaba hayang digebruskeun ka kawasan dari muka. Saha bae urang mana bae sanajan bojo sanajan anak salah matuntut. Hai, nuhun, nuhun. Iya. Nah, saha nu ngahina? Nu ngahina teh sanes anu lian. Saha? Putra Nabi Ma Gatotkaca. Gatotkaca, Gatotkaca. Dugi ka nangtang sok cenah Kresna. Nya ge Batara, hayuh urang patutunggalan. Oh, kopigalan pati. Ceuk Gatotkaca sumuhun. Nah heueuh teteh kitu. Lamun ieu teh manaha nepi ka Batara uhargaan kitu. Mun ieu mah asa kasida teuing ta mah. Ceuk urang kuningan mah kagila-gila kading. Ceuk urang majalengka. Si Gatotkaca wani ngahina nangtang gelut timbalan ayai urang ajar eta mangkelut adi kaula kade cicingkang cicing what cicing datang lompatan ya oge cicing eyang uning aku anjin naon kapan si Gatotkaca teh kapungkur digodok di kawah sandra di muka di campuran besi persani wajah perak timah sarang sajabina daging besi tulang wajah urat kawat eyang nyaurkeun kapungkur orana nebraja hingkang tumama hartosna moal aya pakarang anu bakal terak ka si Gatotkaca di dunya aya ge hiji kagungan karna konta eta oge dipakena kudu sakali da moal masih keun upami ditamut. Jadi cumun newak Gatotkaca teh kedah kunaon pakarangna atuh da moal aya pakarang nu bakal teurang. Dah silaka, silaka. Upami diserang, ieu teh perang ngaranna yakin bakal ngorbankeun masyarakat anu seueur. Bakal ngorbankeun ulah dia bala tamtama anu seueur. Supados saena herang laukna beunang manawi eyang di dieu kagungan piantieunana si Gatotkaca kedah kunaon sajabi ti ku konta.
Wow, alah, silakan, silakan. Oh, aya Kresna. Aya, aya. Duh, nuhun eyang. Kumaha upami bade ditamu teh bisa pek wae bongana si Gatot Kaca geus wani-wani ngunghak campelak. Bade ditamut eyang bisa mangrupikeun naon senjata lain panah tai di jerona teh tarumpah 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 nusok dipake dina suku dikumahakeun pake ku Kresna datang si Gatot Kaca tajongkeun moal teu remek awakna weh bra bawa ieu geus paes si Gatot Kaca buru-buru ieu pusaka bikin bawa di kadieu hey, kasuran ieu pake Kang Bulan geus mimiti ayeuna mah hukum adil teh kudu di temongkeun ka masyarakat sae pisan sae kitu kedah nah hukum adil mah adi leres urang lalajo we ti dieu paehna si Gatot Kaca bungan ngahina ke paralun malum kasuhun ninggalin nu dipamrih Adi guru urkakang dina waktos ayeuna bade nyangakeun ieu nyangakeun bisluit kadutaan akang di detik ieu ti menit ieu akang bade ngunurkeun diri jadi duta ka hiji mah akang teh tos kolot teuing nya eta masihan kasempetan ka para nonoman di detik ieu ti menit ieu akang bade nyecakeun kalunguhan bade nis bade wangsul kaula nun adi datang panjin rada kaulan bade ngunurkeun diri leres nanaonan ari uwa mereka sempetan ka hideup bisi pajarkeun hawa ke kana kakawasaan mere alas kanungora pek wae kulan hakim parantos netepkeun naon rupiha kajadian teu bisa jadi tanpa sabab tartos kenaon margina akang kaula mawa kanampi ieu kasang tukangna anjeun bade ngunurkeun diri teh naon eta baku adi we emut ih bere jalan kaula ingis kurisi rempan ku kaayaan ingis kurisi rempan ku kaayaan kumaha neme adi guru nyangahkeun pakarang ka Kresna supaya Gatot Kaca pae supaya Gatot Kaca masing pati itu makaning perayaan leres ta eta sumuhun ieu teh pangna anjeun ngulurkeun diri naon atuh naha adi nampi laporan teh beuti sabeulah ngaran-ngaran jelema nu pasea atuh kedah tiduanana adi laporan teh ulah bade nyabeulah atuh ieu teh sami sareng ngalunturkeun wibawa kumaha adi jalira kedah disaring sagala rupi oge naha kumaha da sidik si Gatot Kaca teh pangahina keh heula cek Kresna cek musuh Gatot Kaca ngahina teh tinu ngewaeun ngaran-ngaran jelema nu ngewa atuh da entong boro papanggih jeung jelemana aya senana we dialungkeun aya we hayamna ngaliwat di puncit anu ngewa teh aya balongna diacak bener kita kenapa Haji Ding
Eta mah lain ngewa anu ngacak balong warip rupina naon anu tegabeg ka era we. Kitu Gatot Kaca sareng Kresna naha ieu teh teu ditingali ku salira naon ka sang tukang napang napa paseaan. Kete Gatot Kaca teh pae. Usaha, naon usaha? Apaan ku dalaka surah ku Sutija dibere pakarang ku Kresna. Tah, ku ayana Gatot Kaca pae wartawan. Media massa, media elektronik, TPI sara rumping. Nah sababna sabab Gatot Kaca teh jelema sohor leuwih ti selebritis. Dalangkung ti Simandra sohorna Gatot Kaca teh. Urang India beubeh ngapaleun ka Mandra. Tapi urang India apaleun ka Gatot Kaca. Beja pabeja-beja tidak sajengka jadi sadepa. Gatot Kaca pae can dina surat kabar, can dina TPI, can dina majalah. Gatot Kaca pae di radio kabejakeun ka Bima leres. Bima menang beja Gatot Kaca pae kusaha ku Sutija kunalaka Suraboma. Pandawa, Yudhistira, Bima, Nakula, Sadewa, limaan legedeut geungkeuy leres ba teh teu leres kumaha adanya tuluy nganyatakeun nahanya Gatot Kaca pae datang teh kainya nu limaan teh ngajenghok nya Gatot Kaca teh ngajapapang pudigdig Bima bapana huntu kekerot sora ngegerung mun di rombongan tukang alok nganjeding teuing teman leres apaleun Bima yen ka Gatot Kaca teh eueuh pakarang anu bakal teurak naha ieu di dunya aya pakarang anu teurak saha ieu nu ngadalangan Sutija anu ngadalangan Nalakasura diteangan ditanyakeun ku saha anak aing paehna ku Nalakasura. Nalakasura ditewak ku Bima kawak ngomong sia dilalepkeun kerebek saok sia jawab boga pakarang ti saha sia cek saha cek Bima kanalakasura nya eleh deet Nalakasura teh ti bapa aing murukan ka kitu geus pae geus dikrebekeun bapa sia teh saha Kresna Bima Yudhistira Arjuna Nakula Sadewa dek newak Kresna geudeu panggih Kresna kawak ku Bima kap Arjuna nyekel sukuna Nakula Sadewa nyekel kencak katuh leungeuna Bima nekean kana Kresna beletrok cobi bayangkeun si cepot mah ngabaso we dipaksa eta Kresna ku Bima boga pakarang ti saha sia sabab aing apal yen di dunya moal aya pakarang nu bakal teurak ngomong sia ceuk Bima ka Kresna dibejakeun atuh ti saha ti dewa tah alah alah da moal dewa ka Saddam Husein
Kurnawa, Yudhistira, Bima, Nakula, Sadewa, Arjuna, kasawarga dek nanyakeun nanyakeun oh nanyakeun nyajeng henteu nalimaan leugeudeung. Tah urang ayeuna tapi da mampu lamun panawa ngamuk kaula sanggup netokin kakawasan dari muka kabeh sanggem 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 mayunanana panawa sanggem da panawa matara iya siit kanu hidung tara penting kanu koneng dewa salah dituntut kaji nepi kapaeh mana nama nyatina naon nepi kapaeh oge panawa na eta nuturkeun aki-aki buci truk hidung ngarana Semar bari gutak gitak di tukang ala eta ala ala alah iya ya kang baru kana bade kumaha mayunan eta aki-aki anu ngaranna Semar bujang hingga ditampiling akang mah ku bersih naweng lajeng dek tiasa urang nadah upami eta aki-aki ngamuk aduh silaka munti tata di bejaan ah itu terus nyingkap tita tadi toel doi toel doi nah hal itu ngiplik aja tita tadi iya tadi ngodohan nih keputar nih tadi aduh tobat jelegur teh tama si cepo sidawala sigareng ngahina ka urang atuh luntur bawa urang komara urang mangkaning eta Semar Badranaya teh nyage kitu sipit panona Haji Syarif kitu pisan tapi lamun geus melotot bangunan nu geusna cep oge runtuh deui dabongana pondasina kurang pageuh marokana aing ngadedona persis Haji Sidik tapi ilmu na tinggali aduh barina oge ieu teh sanes lepat Gatot Kaca ieu teh tinggali ka sang tukangna na kumaha teteh akang ninggal dina kaca Trengana gara cobi tinggali cobi gelombangna waduh kakang panjin rada kaulan gening di negara Pringgandani teh dibulah kaler negara Pringgandani aya nu hayang misah di negara Pringgandani si Kebo Ijo geus jadi tindakan anu anarkis geus jadi separatis timalan ngahajang ngeberontak hayang misahkeun maneh ti nagara Pringgandani nya dikepung ayeuna ku Gatot Kaca ai eta si Kebo Ijo teh menta tulungna teh nyaranekeun dirina teh geningan ka Nalaka Suraboma anak Resna teh geuning saha nu lepat da Gatot Kaca mati ta indungna bari nage hak teh mah aduh silaka kang tah itu numawi akang bade ngunurkeun diri nyangakeun paur diamuk ku aki-aki buci teu hideung hayang kitu mah parantos kaluar atuh lamun kitu mah hartina anjeun teu tanggung jawab kumaha atuh lamun kitu mah anjeun teu tanggung jawab kayak dupi adi tanggal walarna kumaha simpen heula ieu kuat simpen heula jadi akang teh tong ceos nya tong geus balik teu tuh ada nanging tanggal walerna kumaha mangga simpen heula supados rineh mangga hebat wa eta emutan dugi ka inya cemerlang anta mautu qoblal mautu teh eta kudu bisa maot sacana mati teh beh dieuna mah da eta katerangan teh universal mutlak teh absolut timbalan kadieuna beh dieuna memeh nyeun hiji pagawean teh pikir heula bulak balik nah ieu teh ngarugikeun nah nguntungkeun sakira-kira ngarugikeun mah ulah
di jalan ku matak ulah getas rupa teteh itu kakang panjenerada kumaha pikeun nyalametkeun ieu kajadian supaya kakang Semar ulah ka dieu tibalat ngabendung nafsu kakang Semar kumaha wayahna anjeun kudu turun ka dunya kak nyaeta kadukeur papaseaan omat wujud anjeun ulah katinggalieun ku Kresna sora anjeun oge ulah jadi nyumput teh kudu leuwih buni tibatan Kresna aya perkawis ilmu eta mah gampang mung maksudna wayah nangke di mana Gatot Kaca paeh teh ieu Tirta Kamandalu kucurkeun kana bohakna Gatot Kaca anu rembek yakin Gatot Kaca bakal hirup deui kitu tapi akan teu katinggalian ku Kresna ulah upami ku pihak Panawa mangga teu naon tah aya kitu mah mangga aya kitu mah hartina tanggung jawab ya mangga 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 Tirta Kamandalu leres mangga nuhun. Oh, rame jeung weh. Acan nu kitu rame. Ih, cicing cicing cicing. Ieu canak. Naon? Sami sareng itu tarumpah. Ai itu mangaranna teh lilingga kencana. Lilingga kencana. Leres. Anu diangge ku Sutijama. Ari ieu. Dupi ieu. Ieu mah tarumpah kencana teu ngangge lilingga. Ieu mah iya teh antina itu antina itu dahaha mangga dua pan gitu atuh hati-hati akan turun oge ayo menang mau diambak waki-aki mangga jeralu mampah kakang panjenerada kaula ingis kakang Semar kadi mangga indra saksi adalah johana lo di dia uwa rek lewis jero nyumput tibatan Kresna wilujeng uwa moga-moga selamat terus lampah kipung Prabu Batara Kresna murka iya iya margi lengit kasaimbangan dirina jilaran kapangaruhan ku putrana nyaitan nalaka Surabuma anu dina waktu setan nyanak iya tarumpah lingga kensana disangakin ka putrana anu kakasih Raden Sutija atanapi nalaka Surabuma atau puguhei nalaka Surabuma teh bungangang bunga hamarwata suta gilig pikin landasa Raden Gatot Kaca oh iya ge peperangan anu tacan atos-atos dipalih kaler pringgandani atau kukituna Raden Gatot Kaca anu nyanak pasukan Garuda Ngapak tekan tunti angkatan darat Raden Antarja angkatan laut Raden Jakatawang tekantun Raden Abimanyu gengiring walah nyata pikin ngareng seken pasogregan iya dipalih kaler pringgandani anu kasebat pringsendani anu perbatasan sarang benteng kikis iya iya Gatot Kaca halu mampah maksa dengawartosan bilih aya serangan ngadadak deiti nagara Trajutisna ngeprek sodera meraki bing sosoderan tina kendingane pun macan-macan nanti sinjang kirut sajak ning wayang manjat-manjat kang lumampah you
Kasura. Anjin geus miningan anu salah. Geus ngampihan jelema salahnya teh si Kebo Ijo. Anu hayang misahkeun ti nagara Pringgandani. Hartina Kakang Sutija geus ngampihan penjahat. Apa kerugian di negara Pringgandani? Wah sakitu Kakang Andriya. Yah Dimas, Kakang Jakatawang. Abimanyu. Ulanun kula. Siapkan pasukan. Beda ya kana rasa. Bisa ya serangan-serangan. Wah, wah Semar. Kulan. Mentares tunawa. Saya. Kacarios ye Semar astajing adawala anu ngiring ngaping Raden Abimanyu utusan ti Madukara nyata kasatriaan Plengkawati. Leres. Ya, pulang. Ceng Kakang ilain ka dieu kitu cung. Omang amang. Akang. Itu di sauran ku bapa. Boleh lah. Ingin ka
Hayang 3 tahun mah cu. Abuing ujar. Geuleuh kasenian urang teh geuningan eta ujang. Ih kantor-kantor wa. Ja. Pulang. Oh, etang-etang nepangane atuh ka pamirsa sadayana ucu. Sumuhun. Heeh, di TPI itu jajang. TPI. Kakang ilang ka ditik kaulan kitu kaulan supaya ulah stres teuing hareupan perang kitu nya. Oh, sae. Ibureng minum kaci julang. Kakakas, salam kalimat. Rina. Kepangan ke Pak Haji Sidik, Pak Haji Syarif, Pak Haji Ikin, Pak Haji Iding. Aduh, nuhun. Aduh, sami-sami nonton. Iya. Siap, Jai Pongan. Beres, Bangang. Yeah!